ilahi ya pulang hutan pun sapun kasang rumuhun stabe pun para sinuhun rau para gaib para luhur para karuhun para lemakun angkasuhun sejak olang raja raja sebukut tangkung raja sebukut kunjang raja pemukat dalam istri sendihan tabe pun gilir kenyari maklum kaulah lain ahli ngan ukur dharma saral ngarewa irang kanan assalamualaikum waalaikumsalam kalau menghadukun pangbakti sang putih sabukan sari wangina sari amisina agungna sabukin asukin imbarna para gai para ukur para karukun kapin pat kapin tiga pangdong kapun tekat kulak kawali kamukin ke para sahabat ke para malaikat kaulanya adalah lebaran keramat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ashadu ala ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah asyhadu syahadat munda syahadat pemuka alam tujuh lembur mangsari kesina mangsa pas di kunjungan raja maya nyedahan upang rasa hirup kawasa hurip kawasa buku ratu songo wali nyetinu sewu sasakta sakawayana satunga wali kuntung nurullah kudrat asli dia rasulullah ashadu sahadat semedang dang yang kalawangi ketimangsa ketibela lain tandang tertanding dingdingan tangkung sorangan dengan kita menerimani tangkal kalian ashadu sahadat terus usumah wang ini sari usumah wang ini sendiri usumah wang ini menarik melun arum sanu agung segit nepi tanu sempi di mandala panta panta dunuara tanu panah ashadu sahadat manusia manusia jati tanpa wibitan Musa seta tanpa kasa witloka bagal buana kuser nagara kunjung sampurna dadang parsya kula macapan kamanda papat murba kamadalapan panta-panta ning mandala katujuh batara agung kadelapan brahma putra kasalapan medal aulia dokter ning dunia kasapu payung tunggal kalenang jaga batara tuntang buana di buana panjatengah di Sri Sari Pohaci Aci Herak Aci Lenggang Aci Putih Sahwati Iman Mata Kolang Pangawasan Sasaka Mandala Rasa Sasari Mandala Wangi Seng Serang Sumedang Larang Pangdamu Panina Pangsa Rangga Malera Lalakon Turta Lalah Nata Nagara Nata Buana Ayu Nata Katur Tenu Agung Tetapan Tentu Linda Yang Tanah Kersa Yang Batara Tuntang Buana Yang Jauh Tajik Palela Tut Buka Tutu Tungkir Nah Tapi Jura Ati Dan Yang Kesan Ulun Prabu Anom Usia Mulia Andai kami mengatasi panas sekalinya ucap bersenang di rumah itu semangat aku yang gak perlu semangat yang ini saya lakukan agar Tuhan Al-Fatihah mau dibilai minum syaitan lagi supaya rumah ini rumah dari di alam dan alam yang terima yang mungkin dia karena berdua ya karena saya ingin serah dan saya ingin serah dan lagi mengatakan tak lagi dari rumah itu dari alam yang bolak balik Bismillahirrahmanirrahim Tuhan Allah wa Allah semat lam nyelit balam julat balam jahulah hukufuan Raja pemuka rahayu turun bawa pengawasan rahayu rahmatmu
Raja pamuka rahayu sareng cita rahayu para putri rahayu kana balauna suci kapayuna abdi sinareng kapayuna sadarek-sadarek abdi ugi aya jalan pangbukakeun kaler kudu kulon wetana sehat selamat berparahayu parbisina ditebihkeun sareng balaina dipendakeun sareng jarejawi anu saleh bi kulas dipikaasi ku sadaya makhluk-makhluk Gusti Al-Fatihah. Alhamdulillah nasyaratin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iya kana budaya nasyaratin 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 iya kan budaya nasyaratin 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 bismillahirrahmanirrahim kulha Allah wa Allah samadam galid balam gulat balam jahkulah kufwan di tengah Rasulullah Al-Fatihah. Alhamdulillah ini nasyaratin nasyaratin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah minarrahmanirrahim malik yaumuddin iya kan budaya nasyaratin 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 bismillahirrahmanirrahim kulha Allah wa Allah samadam galid balam gulat balam jahkulah kufwan dihanap ampar Muhammad Al-Fatihah. Alhamdulillah inna sayyidatirajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iya kena berdua ya nasta'in minah syaratan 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 bismillahirrahmanirrahim kulhu Allah wa Allah samadam yadid wa lamita kala bijak wa kukwan muruk mubrai katiban cahaya ning Gusti Allah kaula ilaha illallah muruk mubrai katiban cahaya ning Gusti Allah kaula ilaha illallah huruf mubrai katiban cahaya yang Gusti Allah qawla ilaha illallah al-fatihah. Alhamdulillah inna sayyidu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim iya kana berwa yang nasta'in minna sirat al-mustaqim sirat al-ajinan anta alaihim gari makubi alaihim walakdar bismillahirrahmanirrahim kulha Allah wa adallahu samadam jari bulan ulat ulam ya kulau kufwan hak bismillahirrahmanirrahim asyhadu syahadat sekwayana syahadat pemukala asyhadu syahadat sekwayana syahadat pemukala pangbuka karena sifat-sifat na'ala mugi abu sarang sadarek-sadarek abu dimana we alam dimana we tempat na mugia din alam kabagjaan lumung surga kecil kuring sinaran sadarek-sadarek abu asyhadu syahadat alam pemuka alam lembur wangun sari usina manusia nu pasti kuring percantan karena sifat sagala aya Prabu Sakaweana anu nitiskeun waris ke sari nu kuring ditampi nu usina manusianya kuring sareng sadarek-sadarek kuring ieu nadahapun pilih teu nampi sareng tutup marima karena takdir goreng nadahapun mugia dina takdir hade na mugia abdi sanarang sadarek-sadarek abdi bakal emut anu sifat nembuyut lembur wangun sari
Bismillahirrahmanirrahim. Di kudungan kuraja malah di badanku pangrasa huri. Mugi abdi ayak di kudungan ku salira. Ya Raja Mala, sehat selamat berkah rahayu para rezeki dibikin kana balaina diparekeun sareng rezekina. Di kudungan kuraja malah di badanku pangrasa hurip nu karasa hirup nu kawasa kuring nampi huripna kuring huripna saderek-saderek abdi ieu nampi. Moal pati-pati kuring hurip saderek abdi hurip. Lamun ieu sanes lalakon sareng padamelan abdi sareng saderek abdi mugia kapayuna janten hirup ku kawasana Gusti Nu Maha Suci kakasin Allah Subhanahu wa taala mugia hirup huripna abdi hirupna abdi mangpaat kanggo sarerea kurik nu karasa hirup nu kawasa ya insun sasewu putus sasaka sakawayana ya kula sareng saderek-saderek abdi ya insun putus salira disebat sasaka sakawayana sasaka sagalanya kuritu karasa hirup nu kawasa ya insun sasewu putus sang nyata ngedapi doa cin sewu putus sesaka sakana wayna setunggal wali kunjung putih nurullah kudrat pasti ya rasulullah al-fatihah amin alhamdulillahi minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iya kana kudu ya nasta'in bi suratan satin surat al-ladina anta alaihi wa rima kudu alaihi wa laqad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan summa illa arwahi husisor kayang aji mantri mugia salira ditempatkan di si Gusti Nu Maha Suci mugia salira ditempatkan di alam Maluku dugi ke alam lahut mugia salira dikempel ke selengkuan di salira dipenakkan di alam lahut dugi ke alam Maluku mugia ditampi mugia dihapun tentang dangu pandina pangan sepang rasa sinar ucap nu juju meneng na ku Gusti Nu Maha Suci lampah nu awoda lampah nu dihaja sinar lampah nu te dihaja kae yang aji mandri mugia ditempatkeun di surga firdaus la ilaha illallah allahu akbar al-fatihah. Alhamdulillah inna sayyidina bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah iya kana budaya nasain dan serta mustaqim serta rajinna nan ta'alaihi wa di mabdubi alaihi wa labda bismillahirrahmanirrahim kuhu Allah wa Allah samadam jalib balam jilat balam jahulam kufwan alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nudah hapunten sebudaya kelepatan abdi pada amit munur sudah hapunten kana tata krama abdi ucap abdi kurang saya sudah hapunten kana tata raga abdi nu kotor sirang sedekepna nu teu sopan nu teu adabna bae sudah pangapunten oge kana tata agama abdi ageman abdi bilih ageman abdi ayan berapa sudah kapunten haususeun ka aya nada hapunten oge ka Gusti Nu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala nada hapunten oge ka para malaikat ka para rasul-rasulna ka para nabi ka para walina sedang alis wada alis sufina ka para karuhun sadayana anu dibieu teu tiasa disebat nada pangapunten amit mundur abdi pun sampun tabur pun hampuraning insun hampuraning saderek-saderek abdi sadayana amin ya Allah amin ya rabbal alamin.
alhamdulillah. Sok mangat pilih aya nu bade ieu. Pilih aya nu bade tawasul deui. Sok dilajeng. Terima kasih.